Asa-asa aing mandi urang. Ya, ya. Ya. Panas kieu aing bentrang poe ayeuna ya. Duh, aing coba beuteung lapar ieu geus demo wae teh sih. Geus turunkan sangu ya. Aduh, teuing. Mana ya? Coba aing sugan yang aya Mang Idris ya. Dek dek pinjam duit lah sugan ya. Pinjaman 10.000 10.000 mah. Lapar pisan lah. Tah, beneran nih. Tah, kebeneran ya dia aing rezeki mah cek aing teu ka mana-mana ya. Urang neangan emang tadi. Dia kayak Oh, ayo sok. Curiga ya. Heuh. Kebangetan curiga aing mah. Naon surian wae ah. Soalna acing ini we. Heuh, Bang. Buka itu, Bang. Buka naon? Duit, Bang. Eueuh duit tadi. Yeh. Anu eta lah ngambil kerupuk hejoan. Ih, kerupuk hejo. Kerupuk naon ieu, Bang? Naon bawa di Malang kerupuk apel gitu. Lapar, Bang deui. Wah, wae can dahar lapar lapar. Heeh. Beli 10 mah, Bang. Itu eueuh. Ah 2000 di 4 4 aing. Ribu menang naon 2000 anjing. Yeh, 2000 asli aing teu bohong. Nah, 2000 perak tah. Sesa 2000. Menang naon 2000, Bang? Nya teh nyaho menang teh naon mah. Parah aing teh dahar aing. Ieu beuteung kukurubukan ieu geus daremo soalna turunkan sangu cenah. Bohongan saha ngon turunkan sangu, turunkan sangu anjing. Panas. Saya untung teu dap ieu ge. Daremo tanaman. Cuma mun eta peujeut ditusukan kumaha. Ih, aing. Geus balik eta mah tuh. Nah, atuh tah. Ieu. Dahareun aya mah tuh doang nemen. Heueuh dah, apa? Duh, urang dia. Tas di mana sih? Hah? Tas di mana? Di ieu. Di mana di itu di lebah? Pohon ieu, pohon naon? Pohon kejo. Ngahaja mun sia mah neangan aing ah. Lain lain ngahaja-ngahaja ti imah ulin ieu. Lu nyawa. Nah, beungeutna kitu sih beda geus katebak teh. Heueuh da. Kumaha awalnya Eueuh nya sarua teu boga duit tah. Bang mil eta di imah di imah. Pamajikan mawa teh oleh-oleh ti Malang. Ye. Oh. Bener nya. Memang nya lah. Hargana ge lumayan. Loh. Ini sama. Weh, tok ah. Mau nih judoi, judoi itu. Terus sabatang deui di, ampun sih. Terus minta duit ge 2000 eta si cokot. Ih, hayang keneh wae nih asa ku nemen. Tuh. Geus dahar tuh hayang ngerokok. Nya sabodo tuh mah eta sabatang 2000 nih ampun. Mahal mah. Sabatang 2000. Ini mah. Nah, gue teu boga deui tong maksa keur ngarokok atuh sabatang deui hayang di ieu wae. Ngeunah geuning, Mang. Ya ngeunah lah. Nya tong beakeun atuh dia nih. Kemungkinan atuh inget ka nu mawana. Geus puguh nek minjem eueuh kan duitna ayo. Haro wae urang zamanna keur kieu ah. Carana eta rokok hiji bisa penyet ku aing. Paribasa mun dahareun teu meunang menang rokok atuh. Boga ide. Duh pan hampura pan. Poe ayeuna ku aing ditumbalkeun ku aing. Nah, Mang, Naon maksud teh? Naon urang inget Mang, urang amplop di si Alpan di ditu nya tadi. Amplop kumaha maksudna? Nangtang ka emang. Buset, nangtang. Heeh, cenah. Mana cenah? Mang Idris nu awakna siga kingkong cenah. Beungeut tembem siga entog cenah. Beungeut aing kos entog. Heeh, aya leumpang siga ieu cenah naon? Siga soang kikian tah. Buset, kotak gitu. Terus siapa ngomong gitu? Heeh, Mang. Goblok. Di dinya. Wah, anjing lucu anjing asli gua nyarokeun beungeut aing kos entog, emang kos entog di beungeut. Hah? Nyari aing kesalahan aya seurina. Asli bulu cenah mun amprok cenah. Mun amprok bejakeun cenah. Aing nangtang di dieu cenah. Oh, anjing. Nangtang. Gitu, Mang. Tadi mah sih jam lah. Tuh, di ditu da. Tadi urang amprok teh da. Kedeung wae Mah keur ngurak, Mang. Susul wae gedeung. Orang teh. Majar aing leumpang kos ieu kos soang. Aing geus parah pisan. Anjing udah dedot. Kikieu aja. Soang anjing. Praktek tuh goblok. Amun urang praktekin, Bang. Parah, Mang. Gimana sih jual? Itu kan ngurek, Mang, itu, Mang. Parah ya. Parah ya. Sambur tuh, Mang, sambur tuh, Mang. Oh ya, harus tuh jelas wae mah. Harga diri, Mang. Aing. Parah aing saruakeun jeung nu kos kitu Pak. Tuh tadi ka mana tadi tuh, Mang, belok tuh. Teu narima aing beungeut saruakeun kos entok jeung goblok gitu. Itu tuh. Goblok ngelawan teang aing mah. Masuk, Mang. Teang lah di. Eh, Mang, aing. Aduh. Aing mah kudu lompatan kieu neangan eta tah. Si Kuya ka mana nya? Aduh, coba panas kieu lah. Aing cek si Ali cenah ngurek. Ngurek kumaha manusia teh? Sawah gararing kieu ngurek. Ngurek naon ya geus jelema semple. Aing penasaran wae bener teh mana ya nang tangan aing gelut goblok. Ngomongkeun beungeut aing kos entong, leumpang kos soang. Wah. Parah pisan teh manusia. Teu narima aslina ge. Teu narima na main nang tangan gelut ka aing. Teang coba ku aing ka dieu. Kat aing jadi apruk-aprukan kieu coba dengan si Kuya ya. Tah. Bebeungeutna mah ya. Si Kuya ya, tina pangawakanna ge. Ah, capek lah dah. Bener cek si Aldi keur ngurek ya, koplok. Aing jailan ya. Ngurek naon coba sawah raat kieu dasar di mah sengkle eueuh. Eh, dasar. Pikir-pikir aing neangan belut. Pas sawah meni gararing kieu, alebatan jelema burung sugan aing. Ari keur ayaan cai henteu teu ngurek. Ari keur garing kieu aing meni ngurek. Sudah bae lah, coba we teangan sugan aya liang. Dicailan ku aing sia, lebok sia tah hulu entog, lebok ku sia tah buntut soang. Asa-asa aing mandi ya. Aduh. Di sia ah, ulah pura-pura ceurik. Lieu. Lieu naon? Ka diheula sia naek. Kedeung, neangan inah heula eta urekan ka mana tah? Geus buru lah, suga urekan naon ka semua burung sia sawah caian ngurek. Sugan atuh mah aya dieu heula. Sia ngomong ya ka si Aldi. Naon? Sia ngomong wani ka aing cenah sia. Dih, cek si Aldi ngomong beungeut aing kos entog cek sia cenah. Jelema eta ulah didenge Mang, eta teh jelema eta memang sok kos kitu. Iraku. Si Aldi carita puguh cenah maneh wani ka urang cenah. Bari ngomong cenah. Wah, Mang Idris mah cenah leumpangna kos kos soang cenah. Urang tara ka batur ka jelema wani Mang. Terus ngomong dia cek si Aldi, wah Mang Idris mah cenah. Non cek si Apan cenah. Awakna kos kingkong cenah. Goblok Irang asal kos jeung kitu mah kingkong. Teu manehna mah tah awakna kos kingkong meureun. Terus cek si Aldi, Mang Idris ya cek si Apan. Mang Idris beungeutna kos entog heueuh da aing teh nyatuan lolodok meureun kitu. Oh sia. Henteu Mang, demi Allah. Balik. Henteu beneran. Berarti sia dipitnah. Heueuh sigana mah meureun. Oh, Urang syukurin ka sawah neangan sawah ecayan eueuh. Bener tapi sia henteu henteu ieu. Berarti si Aldi teu Tukang balik. mitah emang eta mah Mang. Jelema Terbalik. eta mah. Ayo urang susul ka si Aldi. Tuh, siga nu geuleuh ka urang teh. Hayu. Terbalik Mana si si Aldi. jelema teh goblok teh. Sia nyuksuk karunya oge nya. Tuh nyeri tuh Mang. Sakit. Nyeri tuh Bodoh keur mah amat si aing diasupan eta Lantaran si Aldi. galon. Jelema na mangkat teh aing ngarokok ngarokok. Deudeuh urang. Aduh, minum. Tapi si Apan kumaha ya? Kumaha geus nya? Ah, saboro teuing nu penting mah sebatang dulu. Iya. Anjay.